أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن هجم أو فصد وتوزف من إيكنا biinin kalawan izin lam yabman maka ora ketempuhan ya sima wa qatlu jalladin lam taimatanine tukang ngajili dua darbu lan mukul jalad diambil imami kalawan perintah imam kamubah syarat imam iku kaya tuman dengan imam jahilahul maulamun bodoh ya jaladin zalima imam makhoto ahulan kalulu batana imam wa ila jahal bal kisos wa kuman walal jaladi maka utawi kisos dan ketempuhan ikut tetap ingat dasar tukang najili dalam yakun ikrohu namun orang tinemu apa dan paksa wa wajib hujan wal marati lan wajib apa nyundatane wong wadon bijuzin minalah mati kalawan sejuz kang tetep zakin daging bialal farji kalawan kang dukure parji wa rijli lan nyepetan wong lanang dikoti matu goti hasabatah kalawan gele barangkang nutup yang maha sabatahun hasabah rajul badal bulubing dalam zawazannya balik wayun dapun dan sunakan tanjilu pisabih apa ngagakan kita yang dalam dinakang kaping pitu ne maulu fa'i yang dopa anihtimalihi ukhir magalamun da'ib ya maulud anihtimalihi zakim nanggung ikhitan ukhir magalan ahikin ya khitan wa man khutanahu lanutizda pamanikung ikhitan ya simman wing maulud izinin layak jamilu ing dalam daun gangwarana nanggung yang mauludu ing hitan lazimahu maga wajibu ing man kisosu nopo kisos ilawak jangan ing bapan pahili tamalah wafatanah waliun famata makalamun nanggung ya khatanahu aliyun lannahi tanwing maulud zaka walin fama tamaka matiya maulud fala doma namaka waraka tempuh iku maujud bila sahing dalam munggu kaula sah wa ujratuhu bimalil maudun lannu taibiyaya nabitan iku tetap dalam dalam menangani penyakit rupa-rupa aya anu medis cek dokter heula deuk dikanyahokeun penyakitna tensi darah jantung detak jantungna normal
Lamun deuk dioperasi aya gula moal laka sebab gula ngabahayakeun. Jantung terlalu cepat sarua moal laka dioperasi. Kudu sehat heula dioperasi. Jadi deuk dioperasi teh seperti eta. Memang kitu harus. Ayadai melalui dukun. Ya penyakit geus ka dokter geus diurut geus tapi teu daek jager-jager. Coba bawa ka Mbah Jamrong. Bawa menyem-menyem. Wah, atuh ieu bakiri mah. Atuh kudaon diantepkeun. Datang ka injuan. Ayo guys, mantra. Kemudian dicokotan, jin-jin setan-setan diasup-asupkan ke botol, ditalian, dibalangkan. Alhamdulillah, tenaga sepeda warna setan. Masya Allah, beres. Sugan penyakit, cager jantung. Simbah Jamrong makinya. Aduh, orang seminggu datang deh, bah, zaman si kene, ayah kene, orang yang nancan kabeh kemarin. Hahaha, kumata cedek kiai sama model kos kitu. Nambahan model kos kitu teh ya, masalah asal tekad urang. Nah, ulah nekadkan bahwa nyana nunyagirkan. Kos tak dokter lagi. Allah menyakitkan. Sebab aya jin anu milu ka awak urang ngaganggu di awak urang nu moal pisaeun dokter geus. Pencet ku dokter, suntik ku dokter, bere obat ngalintuan di jero awak. Jin wah ieu mantep kada ieu. Waduh ada kimia masuk ke kana. Nah, ieu kan kudu pencet. Saurang sapencet-pencet. Atau sepencet-pencet memakan orang. Mana ya pencetnya ya. Bisa-bisa dadak orang dipencet. Aduh, mangkani ngaduk kasurupan nana. Itu parawan. Wah, ya mah bisa jadi dukun cabul. Pencetnya sesuai dengan aturan ada. Kemudian lagi babacana. Babari, babacana. Kerie, wajipendi ngasih berek kukulat. Babacana ngasih berek. Langsung aja ngaduk kasurupan pencet punya. Jina ngajerit di jero. Aing bisa babacan mesti itu mah. Aing teu pindah ka awak sih. Tu kaget teh jepeni mentak rada oleng di etik eta. Urut pindah. Nah, jadi babacan lagi kudu akur jin ka embung jin ka cien jin. Lamun make hikmah. Tapi lamun make perjalanan waliullah teh kudu make babaca. Dikeresek ki batu baheula aya jin ngaranna Siti Kolbuniyah. Lantaran panganten anyar baheula jin masantren gadinya ai praksalakina ngarupa oray dipaehan kubah oni. Bahwa oni je tampilingan, meyonnya ni. Hari tak kira meyonnya datang kau mau kedamainya. Akhirnya Siti Kolbuniyah tersebut ganggu ka santri. Wah, loba santri anu ngaco nu leungit. Nah eta teh mama akhirna leungeuh mama leungit korek dibawa ka nagara jin. Mama disidang lantaran ngagojod aya seorang mayit mantas ditakol ku anak murid mama. Menta pertanggungjawaban mama disidang di alam jin menang lantaran ngarupakeun oray mun teu ngarupakeun oray meleh mama. Kulantaran ngarupakeun oray debat menang. Tandisna menang, mohon anak Raja Jinte anak nama tetap dek masantren bedidinya. Atuh masalah cek mama sebelum agak ganggu. Datang gak kuari ayah baik.
jin teh aku hari ini rumah santri. Mengurang kaberenehan di dia mau lupa aja. Di dia gimun kaberenehan kau sih jin kape. Nah, itu kan lamun santri kesurupan. Pencet dengan berbagai pembacaan. Ayat berhasil, ayat itu kene kiai-kiai hikmat yang berhasil yang nuntut. Tapi asal datang mama, mereka dia tiba bacaan. Dia lemah, suka surupan, mama datang. 5 meter kene, nyana geus ngomong. Wah, ayo mama, ayo mama. Langsung ini, cage. 5 meter kene geus datang, cien, cien, cien. Ayo si Eta mah panang tangan, ayo. Dek baca naon sih, ayo. Pas itulah. Nah iya kan lah menurut bisa kos gitu kan hees. Sebab jin masarua kan yang urang ditaklip kataklip sarua baik mantap loba jin malah santren di pasantren. Sebab kang jin di surat jin pernah datang ke daerahna bahkan ngutus supaya dakwah dan lain sebagainya. Eur masalah tak kos gitu asal make perjalanan syariah. Tapi lamun geus make perjalanan dukun ulah. Waduh, ieu mah kudu mencit kotok hideung. Sabaraha mencit kotok hideungna? Meulina mah 20 dipencit mah hiji bae. Ayeuna 19 dipencit di imah di ditu. Geus beres teh Gusti. Meunang saminggu deui make kotok putih. Ieu mah jago apa biang? Deuk jago deuk biang mah salah. 20 sarua mede pejet mah hiji 19 bawa ka imah saminggu deui datang teu nanon teu kudu biangna ge anakna ieu mah kabeh garong mah ka anak-anakna geus eueuh jalan anakna sayangna ambon dah sagala mencit embena ieu mah teu kudu lukus kadarieu ieu mah geus jinna geus lain aturan biasa cukup ku babacaan. Aya deui nu make perjalanan canduk. Aya canduk dua, aya canduk bekam di bekam. Plak, aya canduk cocok, tetet. Dua. Nah, ye, perjalanan canduk teh kapan ngaranna ngalageti, disandi-sandi. Aya nu di dieu ngaranna. Aya nu di dieu. Aya nu di dieu tergantung kumaha aya nu disirah. Kumaha panyakit-panyakitna jeung ngaluar-ngaluarkeuna terserah. Ieu canduk ngaranna. Sunah urang dicanduk teh sebab nu diala getihna getih kotor. Aya jelema migrain geus cager-cager. Ka dokter asal ngadar obat cager, teh ulu obat kitu deui. Dawa urang make ramuan-ramuan gitu ke eta aya nu nyelap di dieu naon ngaranna getih kotor. Nah, aya anu kuyang bae. Ieu syukur seetik baoteun kampak. Beres. Uduh, sing hade janduk teh kudu boga guru. Sudah boga guru teh ieu belebah badan nu deuk dikaluarkeunana darah naon kudunya naon ai mayan toel-toel teh mah acak-acak jelema belajar nyanduk kemudian geus teruji nyandukna Zaid kuali layang dicanduk datang ka Ki Umar. Canduklah kuki Umar nyana menta dicanduk. Dengan izin sorangan anak malah menta. Umarna geus teruji nyandukna, canduklah. Ternyata hasil candukan anak keluar getih, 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 teu bisa dipepet. Bisa bisa dipepet terus baik keluar getih ya isdet. Kekuatan awak kurang kapan di makanan. Makanan eta kapan terus kugus ya Allah dijadikan getih. Nyalur ke mata kaceli dan lain-lain sebagainya. Bahkan ayah itu jadi sperma. Ilah kemahakuasaan Allah.
Yela geti numentak makanan teh sing hade ulah sembarangan makan. Sebab ieu bakal jadi geti sok gara-gara lamun urang barang dahar ngariung ti hiji jelema nu pelit ban pelit. Ieu bae terus terang ieu jelema pelit aja ngundang ngariung urang ngadahar tah ngadaharna ti nu pelit. Jago datang ka tahajud bae geus penting. Teu celita lamun urang sami ka tahajud. Taroh ulama tayu. Mualek. Entar saya ada dalam urang ngariung dina pelit. Guys, ulah lamun dicokot-cokot kabeh geus urang. Atawa ya jelema pedagang limbah, kemudian antara haram jeung halal lobaan haram. Ngariung urang gadinya, coba-coba ku urang. Dahar-daharna, ngeunah-ngeunah, nikmat-nikmat jabaragus. Rasakan coba di iman. Lu biasa bisa urang teh zikir, sholawat atau maca Quran dua juz, tilu juz, moal bisa. Makanan eta terus kadi jadi geti-geti teh teu mawah. Atuh kapan mobil urang ge lamun make premium lain deui. Make Porklip sih masalah tuh. Heran aing mah. bensin itu pada ti balap menawan karena bensin mah kapal ya Allah ayo beres ya baik tak etak lah iya bensin dia ayah jang baranti balap pot baranti mobil biasa hari mobil apaan sama nggak pakai minyak tanah gitu masalah sama nggak rusak bensin beres. Saya kuba bensin lah, giat bensin ngagiatkan karena kendaraan. Siapa di awak kurang? Mulai tiku hari hati-hati, lamun bener urang deka Allah hati-hati. Ia makanan kurang sembarangan. Nah, jadi geti kemantak eta waliullah solihin kiai-kiai jarariat jana batu sembarangan. Lamun dek barang dah teliti lah. Mantak ayah nu barang dahar sedihji doang jadi tinggalkan kunya teteh di dahar di peral mana? Kurang guru tanda tanya tak kunanya dah itu di dahar dengan hiji doang apa hasil? Jam apa tersengit ya sengit konte ayah nu abejaan mana? Iya mah contoh doang anu loba nama di mah pentalos dia. Oke itu beres doang kos itu kan. Kita jangan contoh, kita katakan lima ke peribumi tu. Ijar mulia ya, kena tahu ini. Amis lima ini. Lain itu, kata ayat sesuatu anu tu bagus. Kos itulah ahli-ahli Allah. Kataklah pun benar deka Allah. Hati-hati sebab bakal jadi getih. Nah, kuari. Zaid kuari berobat kaki Umar kaki Umar anu jago ngabekap. Kemudian dikembut di bekam laku Ki Umar. Ternyata hasil bekaman anak lain deui. Naot? Nah ye kumaha lam yabman teka tempuan enggak bekam. Namun memang geus teruji enggak bekam. Qadlu jalladin wa darbuhu bi amri al-imam kama basharatil imam. Di negara dilakukan undang-undang syariat. Lamun anu malik potong lagi. Anu zina jilid. Atau ranjang. Anu mabok jilid. Dilakukan ini di negara. Kan ayah algojo nah, urang mun di Mekah di jidah gali urang langsung atawa namun kasusna politik di ditu di haram namun urusanana sekedar urusan kriminal di jidah tapi lamun urusanana politik di ditu di haram kos kitulah negara Mekah ayah algojo nah, anu geus teu neuleudeung nya mah kadang-kadang ieu ditukang lagi gitu cekeh nyana teu neuleudeung. Ujago-jago nalgo juga. Subuh hari di hari kuat cepras sekaligus. Seringkali orang ningali tayangan-tayangan dalam rangka pembunuhan di Mekah. Nah, iya algojo.
Al-Gojo ngabunuh sakitan atas perintah imam. Hasil interogasi ternyata harus dibunuh. Bunuhlah nyana. Nei urusan-urusan ngabunuh. Nyana kan kepanjangan tangan dari imam. Sesuai dengan perintah imam. Maka aturan anak ngabunuh na tukang ngajilin. Nenggel dah tukang nenggel dengan perintah imam. Ia adalah salah jeung perlakuan imam baik. Tergantung kumaha imam. Bener imam, bener nyana. Salah imam, salah nyana. Jeh in jahila zulmahu wa khotoab. Lamun nyana tenyahun karena zalimna imam. Tenyahun karena kesalahanan imam. Nyana ikut ke imam. Oh masalah, salah, salah. Wa illa lamun nyana tetenyahun yang nenyahun bahwa ia imam salah. Kalki sosu adoman wal jalan. Zaid sebagai algojo. Kemudian putusan imam bahwa ia kudu dipotong lengan. Ternyata horenganan imam salah. Putusan hakim teh salah nuku drama ieu mah teu terjadi tetapi nyana terus baik walaupun salah nyana sesuai perintah imam atawa ieu kudu dibunuh Yesus berarti padahal cik nyana ieu kesalahanana teu terlalu teu sampaikeun ka Yesus lantaran imam menginstruksikan Yesus nyana ngalakukeun Yesus nyaho ieu teh sebenarnya salah. Nah lamun nyana nyaho bahwa ia salah tapi dilakukan baik di akhirat nyana tanggung jawab. Lamun di dunia nah itu diperlakukan pertanggung jawaban karena urusan negara tetap di akhirat. Ia kan ngeri ya. Ilam yakun ikroh lamun terpaksa. Menaik pemaksaan. Nyana nyarita pakim bahwa ia sebenarnya untuk kudu dikisot. Tidak usah banyak omong. Lakukan. Nyana dipaksa. Kalau anda tidak mau melakukan, anda sendiri yang akan dikisos. Waduh. Jadi tugas nyana. Kisoslah nyana. Di akhirat tetap aman. Kita lemun di negara syariat. Di negara urang makan ima lain negara syariat. Di secara raho lain make Quran. Ia mangan sakadar make kahuk. Iya. Lain make Al-Quran. Undang-undang lagi dipaksa-paksakan. Ayah kepentingan-kepentingan negara, jin undang-undang. Ayah kepentingan-kepentingan negara, jin undang-undang. Ia kan berarti diktator. Andai kata dilaksanakan, ia kan kehandap mah kepanjangan tangan. Nyaho nyana, bahwa ia itu seharusnya tidak harus demikian. Tetapi karena ia mah kepanjangan presiden, atuh presiden kedua tanggung jawab di akhirat. Ngan nyana sebagai itu anu ngalakukeun di lapangan namun nyana nyaho bahwa ieu salah dilakukeun bae nyana anu kena katempuhan sareng. Ieulah beratna di negara modal kasurangan bari dipaksa-paksakeun ente nu leuwih nyaho sababaraha poin-poin untuk melangsungkan untuk melanjutkan untuk meruskeun kahayang-kahayangnya dipaksakeun. Terserah cuma kercari tapi seperti itulah di negara Indonesia. Makin sempit, ia lega, ia sempit. Jadi ingat ayat buatan manusia mah kos karari itu KBG lain Al-Quran mah ngeunah. Ngan enggak seperti kos itulah di negara urang. Ya enggak akan sadaya. Jeku lagi sebenarnya mah khawatir di pikiran dia jalain aing bae ka KBH dia. Kadang-kadang kan gitu. Ih, kumaha ye karena sabodo lah jalobaan ye lain aing bae. Kena-kena KBH, tentu KBH, ribut-ribut KBH, aman-aman KBH. Guys. Lamun urang dibalikeun deui, engke pan-pan sia ieu nya, hokukun teu negor-negor aja, aing negor ka satu. Jijing lurah ge teu wau. Atuh kurang sia teu ngawauhan lurah, atuh sanajan wau ge jajarana ba kepanjangan tangan di camat. Kacamatan tuh, camat bagian sarua bego. Maksudna bego teh di jabal deukeun jalan kepanjangan bupati. Itu bupati atuh karita di bupati na ge heuleum sarua sebab kepanjangan gubernur dina heuleung bab eta na kepanjangan-kepanjangan gubernur atuh sarua ge ya menteri na kadieu tukang presiden tinggal presiden na bae na tinggal tunggu para raih na bae eueuh
Sehingga sakit itu doa gimana? Selada kurang wangat doa ke Gusti Allah. Mudah-mudahan negara kurang diberi aman, diberi tentrem, diberi kondusif, sehingga kurang sebagai penduduk Indonesia ngerasakan ketentraman jeung keadilan jeung kajujuran. Dagang ngeunaheun dagangna, nu tani ngeunaheun tanihna, nu jadi karyawan di pararcat bari muara rese cenah teh geus lah karyawan usah pelindungna ku bari karyawan eueuh. Nah ieu negara seperti geus kieu acak-acakan engke bakal ya dilaksanakan perpu eta teh kapan ieu maju nu ieu mundur nu ieu sempit nu ieu dan lain-lain sebagainya sabodo nu penting urang meunang ridho Allah Subhanahu wa taala sakit tuh bae geus urang mah geus lalu ba pikiran bari mangaji geus ka imah dagang hararese geus bae mendingan ka kamar jeung pamajikan teh geus aya naon hayeuh balik ngaji lain dagang lah dagang hararese mun hares mah menang tilu bulan reneh deui. Ayeuna reneh deui reneh hasil ngaji. Tah kos itulah. Wa yajibu hitanul marati. Urang keur nyaritakeun motong tentang kaleuwihan daging disebut sengge. Aya orok lahir ka dunia. Ieu orok kapan eta bobogaanana lamun henteu disudatan kan panjang. Panjang teh kapan kos caling teu bagus. Jadi nyanana balem tapi aya nu nyenghil kan teu bagus. Nah. Eta orok aya cenggehan berarti ada di bobogaanan letih tapi mau diantep aja bisa saja engkau itu hah cerita dia masuk apa kau ini siapa bulan sok haji sok apa coba gak kurang jawa apa panggil lagi sudatan paranjang kurang jawa lagi sudatan paranjang maksudnya keluar itu naona itu mesti bagus diomong gitu. Aya duteu meunang diomongkeun. Mun diomongkeun urang gila. Gila mun diomongkeun teu bagus, tapi diperbutkeun mun cenah. Tadi diperbutkeun. Gila diperbutkeun. Nah. Leuwih teu nyaho eta ngaranna jeung bahasa Arab mah bizru. Bizru teh lamun disundakeun mah itil. Cukup aja gak dipikir mongos gitu. Aduh naon nyongeh delengeh batu naon cengah cerita diceritakan hese kan. Pikir mongos gitu. Gak sekali baik. Neyem awewe lahir ke dunia orok teh awewe naeta kumaha wajib disundatan apa henteu. Iye tekna. Wajibu kita nulmarati wajib nyundatan awewe. Naon sih nu dipotong na? Bijuzin minal lahmati bi'a'lal farji. Sa'met. Baik tina daging nu ayal luhurin pargi. Pargi ke bahasa Arab, bahasa orang tumbuh. Ayo batu. Ini tu pernah ngomong bro. Ada rete ayo ngomong. Aduh. Siapa bahasa urang sama bahasa wetan lah ini. Rada stopan saya tik. Wajib. Nyundatan awewe nu dipotongna saeutik bae tina daging nu aya luhureun parji. Masyaallah kan dijelaskeun ku Kanjeng Nabi di awewe teh aya dua liang
nuhiji sakbatul baoh, nuhiji deh sakbatul walad beda. Aya sakbatul baoh liang paranti cii, aya deh sakbatul walad liang paranti anak. Aya dua. Jadi urang lamun hayang nyaho ke datang ka imah pamajikan urang titah nangtung. Diuk sia digentong sobat cimogo. Enaknya aing tadi ngaji, hayang nyaho aya dua liang coba. Cirian kurang make spidol mun mana ya. Lah dia berkira-kira ngurus ge. Ya Allah, ya Rabb. Masya Allah. Dua. Naya besi salah nyundatan. Ia mafau kosak batil bawal tasbahu arpadaek. Nukudu disundatan, wajib disundatan teh. Nyaeta nusaluhuren. Mongbolongan bawal. Anu bentukna nyarupaan kana jawer kotok jambu. Maksudnya gitu. Jawer kotok jago teh lenget-lenget ku urang koneng apa putih. Tuh, jaman nyahoan kan? Aing teh nyebut dia sia nyebut. Berarti pinteran dia sebenarnya mah. Putih lain, hideung lain, bareng. Nah, eta. Setting bae. Ni wala tanhaqi fa inna dzalika Allah lil mar'ah. Potong jenggula dirusak. Wafa inna dzalika afdhalul mar'ah lantaran eta bobogaanna leuwih ngajaga kapas kasalakina wa alatul zawaj jeung tambah ngeunah kasalakina. Jadi lamun etana panjang tambah ngeunah. Mantak lamun urang teu kawin tanya, "Neng, panjang bae teh?" Nah, tapi sedikit dua jeung ulah kieu deui. Panjangan udah imah kurang ngeunah pendek sih. Ula, nggih saya aya bae. Ya kan. Ah, ieu ngadi pikir do bos kieu. Hese, eta dijelaskeun bae salah. Besi salah. Nyundatan nu mana keletah deui geus disundatan. Yang nyundatan awewe mah ulah ngundang lantaran loba kaisin. Disunahkan susumputan madukun baheula mah mah pesta lepit letik jasa asal geus lahir sapoe dua poe langsung ku madukun bebeja bae ka indungna urang sundatan ku madukun make pesta lepit tep beres nu bara heula mah aman kuari mah orok tilok disunatan doraka mun bapan doraka di bidan mah geus diulah disunatan tah bacakeun tah kartu ka rumah sakit umum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa-apaan, Pak? Ini saya ngaji tadi di Cilongo. Wajibu khitanul mar'ati bi juz'in minal lahmati bi 'alal fardhi. Maksudnya apa? Perempuan harus disunat. Lantas di situ mau apa? Mbak, bidan-bidan udah disunat belum? Kalau belum, saya yang nyunat. Jadi pasti siap, tapi lamun anu nyunatan aja pe la. Tidak, ini merusak yang begini mas. Nah iya, mantak kuari ke jamaah silomok ya. Mesti ayah awewe umur 25 kehandap sandi sunatan. Bawa kaku. Mesti ayah 40 tahun, 50 tahun sandi sunatan. Kaha jipudoli sama bagian. Asal ada ratang loba yang datang. Nah, sekali dari wajibu khitanul mar'ati bi juz'in minal lahmati bi 'adal farzi. Wajib nyundatan awewe ka titik bae aya di luhureun farzi geus pada marak lum. Wa illa zalika ahdhalul mar'ah eta ngajaga ka awewe tur wa alazul zauj kudu disundatan. Warajuli jeung wajib nyundatan lalaki. Sepuluh lalaki mah.
di kotima tu buat dihasilkan tahu bandal bulu. Carana megatkan daging anu nutupan karena gegendina atau karena helm. Kenal lagi mana helm mana? Nah, etalah menghitung di sudatan helm nak tekan dulu. Jadi kudu sampai tingkat helm nak tekan dulu. Itu kita. Ia sehari leheran, ni mah. Aijah setahun atu, aijah gending jadinya kok. Etalah helm. Wajib kita dipotong. Inilah dalilnya. Anit tabi' billata Ibrahimah. Kanjeng Nabi Ibrahim diinstruksikan ke Gusti Allah titah nyundatan sorangan. Kafir sahih ayat annahu iqtatana wa umruhu 80 sanah. Kanjeng Nabi Ibrahim umur 80 tahun diinstruksikan ke Gusti Allah titah nyundatan. Kanjeng Nabi Ibrahim keur aya di hareupeun lawang. Instruksi nyundatan ke Gusti Allah. Tiba hari tak keneh tengah jengkat di kanjeng Nabi Ibrahim. Begitu Ibrahim anjen kudu nyundatan luak liat doang saya kampak langsung saya kampak bercokot porosot kencalan anak tak genken kabo bedak lawang godot kusurangan gila kanjeng Nabi Ibrahim alaihi Islahi Ibn Hibban wal Hakim Mam Yatun wa Isuna Sana umur 120 tahun. Liat-liat. Tegur kugus Allah Ibrahim ketika ain nginstruksikan nyundatan kanjen kunaon maneh henteu luak lieuk heula neangan anu seket. Ya Allah, ya Rabb. Namun abdi neangan anu seket beci dianggap abdi ngamunahkeun ka diri abdi. Ketika abdi diinstruksikan ku Gusti, geus abdi mah moal kudu ngeunakeun ka awak deui langsung sebab ngeunakeun ka awak teh dianggap ngabaikeun perintah Gusti. Ayana kampak-kampak bae anta khairi jeung Gusti Allah anjeun kekasih. Masyaallah. Urang mah panuntun ka heula bae. Neangan heula nu seukeut, neangan heula atuh memerna kumaha we geus dien paeh pan. Anjeun Nabi bae bener. Aya kampak-kampak. Di alam kubus Allah anta khali. Eta keur carita anu ngabahayakeun bobotoh teu ngabahayakeun. Urang mah ngadenge azan ge emang jeung sabaraha. Salah tamu teh sing budak kaca. Luak liuk, luak liuk. Masyaallah. Pernah aya keun beneran salah jeung 11 azan. Demo salembur. Hoi. Jeung sabaraha ieu si azan. Masyaallah. Deuleuh. Aya mun 100-an mah datang. Oh, di demo. Giliran dari jam 12 lewat. Oh, nu datang gini aja. Saya naik itu udah salah deh lah. Itu di jalan tolong salah azan, mah betul. Tapi bener aja jalan udah datang. Jadi itu sama di Merak, sama. Jadi orang melewati lah. Ah, kok sekarang itu salah. Nah, iyalah kanjeng Nabi Ibrahim. Diinstruksikan kita nyundatan langsung teringkatkan dan summa awhayna ilaika anittabi millata Ibrahim hanifa. Katuluina kaulang awahyukan ka anjen Muhammad anittabi millata Ibrahim hanifa supaya nuturkan agama nu dibawa ku kanjen Nabi Ibrahim alaihi salam. Makana min millati al-khitab dina sawareh agama nu dibawa ku kanjen Nabi Ibrahim adalah nyundatan kurang wajib. Kesimpulanana lalaki wajib disundatan cara nyundatan anak megatkeun kokocop anu ngahalangan kana hasapahna lantaran lamun teu disundatan engke bakal kiih-kiih engke bakal ambay-ambayan lamun teu disundatan sebab kudu diseleh-selehkeun ieu riweuh mun teu diseleken berarti ieu zakar mengandung najis maka ketika ayah jelema nyundatan kemudian can nyeleh kenebe wajib disundatan dua kali. Andai kata disundatan kurang optimal. Masih kene hese bae ka nyeleh sundatan dua kali. Dua kali disundatan can nyeleh kene tilu kali. Tuh. Iraha wajib
wajibna di sunatan ba'dal bulugh sabada baligh budak leutik bajajan diwajibkeun salat ieu di sunatan teh kan teu kalaksanakeun salat ketika salat eta urang kudu suci tina najis otomatis wudhuna supaya bersih tina najis atuh kokocokna kudu heula jadi berarti ba'dal bulugh kudu di sunatanana kudu nama ketika orang dikalaksanakan sholat kumaha lamun dihulakan wayun dabu ta'jilu pisabih disunakan dihulakan dinapoyan katujuh sekalian merengaran sekalian yundata tujuh poe kok masalah tujuh poe merengaran langsung sudah bocah dek itu sudah tunul wakil ngarana tuh masalah kayak bisa tahun baik tahun dua tahun katilu tahun ditanya dek sudah kan empat tahun lima tahun ayah nungus 12 tahun jadi sudah kan siun baik ayah anu galib galibnya di ulang 5, 6, 7 ketika gus memilu ke masjid supaya nyana ulama mawa najis kekaren yang jeng bapana kurang kan namun sholat di masjid kemudian anak kurang memilu ke masjid anak kurang najan di sunatan juga gelehan di urang-urang sarua ejeng kantalan ku najis batalan sholat urang ilah nu dikhawatirkeun mantak besi ka masjid anak kurang jan di sunatan anu ulah ke di sunatan sebab naon ngaganggu nyana atuh ja ka masjid dia terek nanaon kemudian nangga nempel ka urang urang jadi dana di ngan bata pas kitulah geus atuh awewe wajib di sunatan wajib disundatan ngan ari awewe mah ari awewe ieu diwajibkeunana teh qoblal buluk setelah balik aya nu ngaulah sebab teu ngaganggu tamah ngan sakadar perintah Kanjeng Nabi afdhol afdhalil mar'ah wa aladzu keharusan dina syariat dimemeh balik jadi lamun geus balik mah misalna kuari si mbak umur 20 17 aduh saya belum disunat. Jadi coba lihat nih barang saya jajan. Keadaannya begini udah disunat apa belum? Ini harus empat mata. Saya punya wakil Haji Fudoli. Sesono dulu dah ada lapor ke sono. Haji Pendi juga boleh. Hati jar boro-boro dititah, dititah ya siap jangan. Awewe di bawah balik diinstruksikan sundatan ketika geus balik ulah hari lalaki mah diinstruksikan wajibna badal bulu memeh balik dan sakadar sunah ketika insan bae terus bae kewajiban-kewajiban teh awewe mah budak bae memeh balik wajib disunatkan geus balik ke kudu. Andai kata ayah nuncan di sunatan gua di komon ini umur 60 tahun. Aduh cenan ini geriet di sunatan cenan kiai. Ayo iya gua di pang sunatan jadi stagi. Nggak kaya buka karyawan-karyawan aja. Ulah nini. Pokoknya bakdal buluk cenan di sunatan cek kudu di sunatan. Pernah terjadi di Garut ngebahas masalah awewe di sunatan. Kemudian nyanan tetelak berendina macakna. Hai prak parawan lo baru di sunatan kunyana. Mangkanin kiai. Pindahlah nyanan ke Ciamis. Nyanan saya pindah ke Ciamis dan pondok pesantren awewe di sunatan. Alhamdulillah rarene. Diusir di Jakarta. Bubar pondok pesantren. Eta salah tuh manya. Bukos kali itu di sunatan. Terutama silet lagi lain pakai silet biasa nyundatan. Sebenarnya pakai silet sama kos gitu nyundatan. Itulah seputar sekali deh. Tetap awewe wajib di sunatan. Besi orang buka anak awewe. Adek, mun orang di sunatan berarti orang ke bakal ditegur di akhirat. Sunatan. Tapi lamun geus itu keterlanjuran tadi sunatan sampaikeun ka balik kudu awewe mah datang ka balik geus teu kudu sunatan. Lalaki wajibna sabadal buluh ngan sudah memeh balik mimiti tujuh poe dan selanjutnya. Pak Imbra Ufa, wallahu a'lam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن هجم أو فصد utawi sapa man iku janduk bekam yasiman arupa soda atau janduk cocok biinin kalawan izin lam yab man maka waqatlu jalladim lan taimatanine tukang ngajili dua darbu lan mukul jalad biamri limami kalawan perintah imam kamubah syarat imam iku kaya jahila ulama ulamun bodoh ya jaladin zalima imam makhoto ahulan kalulupatana imam waila biya jahal balkisos wakaman walal jaladi maka utawi kisos dan ketempuhan ikut tetap ingat dasar tukang najili lam yakun ikrohu lamun ora tenemu apa den paksa wa wajib hudan wal marati lan wajib apa jundatane wong wadon dijuzi minalah mati kalawan sejus kang tetep saking daging bialal farji kalawan kang dukurepar tugati hasabatah kalawan nugele barangkang nutup yang mahasabatah hasabah rajul badal bulubing dalam zawazannya balik layun dapun dan sunakan tanjilu pisabi apa ngagakan kita di dalam dina itu ne maulud fa'i yang do'upani timalihi ukhiro magalamun do'aib ya maulud ani timalihi zakim nanggungi khitan ukhiro magadana wikrim ya khitan wa man khutanahulan wa tezdaftam manikung khitan ya simman wa ing maulud